mulung nyawer. Itu kan itu ke pengantin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Raditu billahi robba wa bil islami dinina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Para wali nyamakan selamat di dunia ukun mumbara hidup bepecah seret perapi reperapi nu salamura kacai jadi salawi kadara jadi saloga pakai pakai itu lagi ke balilahan anjurupna jadi aliran jadi nggak jadi dua sadaya alutna gusti hubungan sabilulungan kedakan katinang hati ka ibu sareng karama hidup nanada ka maha suci nada gua cukup lumur nada jembar pangasami biliaya kelepatan wirai nasim kuning nyaweranu pangantenan nyanggakeun mugi ditampi malungitan mugi Gusti nang tayungan elis asep nurendengan mugi kasalamatan salamat no panganan ulah aya kakensangka jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diurupang payunanya eta badai istrina masing dugi ka hartina artikeun elis ayana lebetkeun kana manahna manawi aya gunana nu dipamrih mangpaatna lahir batin eulis teh masing prihatin ayeuna aya nu mingpin ka caroge masing tigin eulis ku maula karaka ulah baula bisiraka menang bala kudu bisa silibela jeung caroge ulangan pasir bae mending oge boga gawe ngarah rapih unggal poe repeh rapi nu saima rumah tangga tu manina tapi lamun loba salah laki rabi moal kena bisi teu kena ku raka prak bae wakta balaka lamun raka goreng sangka buru bawa suka ti ayeuna geus atos laksana ngajodoh anu sampurna ngahiji salalamina aurkeun ijazah saeutik salamina salam nulis kudu bisa akur-akuran karena lamun kan jadi buah catur mun catur sing terbukur ulangan kalat kasawur nafsuna ulah takabur hirup resah batur sareng batur kudu jujur daya jeung nusa kasurun terus salambur negara ge subur makmur tak
subur makmur subur maun Pitis tulis bagdari patokan diajari kajan siga widadari damai benang di balik warta banda damai bisa kajakan utangku bakalnya dudani kina di alam baka kalam kenalam ngerasa kapangan supaya ulah layungan bogaan papatangan boga rasa kudu ngerti tata titis suci arti kudu sirih bali hati pikiran dada melan Gusti Allah nu kawasa layakan dunia tiasa pepek ke si dunia rasa sayogi pikeun manusia kunjungna paling terpangabisana ngakalan isi dunia nu kantun tumarik mana tumari maka pangeran tumurkeun kana dawan barahat nutudu jalan ti para nabi panutan urang sadaya pamaulah riksa saya sadaya kudu percaya ka Gusti Allah nu mulia nu magung sing sabae ditulung ku bumi alam dijungjungnyahna kaliwat langkung nyabai nu kawasa ka masing-masing manusia ulah dirgagah perkosa bisi urang loba dosa masih pada jami sasi kasasami kita kalau masai layut yung batur sa bumi sing layak laki abina ulah ya kutiwana sili antar kaayana aku rejong bayana Monapur kasadana tembangkan budi basana nu bener tingkah lakuna supaya hirup sempurna nusuti pati bersih saraya nu dipami kabojo tawai asih segala sangka asih pilih ku bumi asep ayeuna nyapa tanya ku hatena nu goreng turun hadena si antara kahayangna warga sasadana sakitu pikadadana baruna dina manahna nu jantan ibu ramana Pur. Garata sir pangaturan kana malana pangeran aya kedong mata heran luhur pagahna nagaran tengaruak tengariak sakitu asina uyak pirang-pirang layak tapi henteu ngarampeyak ya Allah anu ngayugari alam nganyarina bumi langit getohaga asina mani pohara osi dunya warna-warna cahaya panun poena sato tatangkalanana cawisan keur manusana manusia maru disyukur ka Gusti Allah nu ngatur panganten sing subur makmur kalayan hirupna jujur masing jujur sahaluan ayeuna asep duaan ulah aya paceng kada sing bisa silih belaan bela pati jiwa raga dunya kaku taherat naku asep kudu dijaga sangkandalis gumbirana gumbira nu pangantenan kapatah tambah lumayan kulis asep penyepan nyawerna tereh wekasan jalata turun-turun nanti karuhun pamugi ulah dikantun sawer turun hatur nuhun sawer hatina panggeuing kapata geranya raring danging baring haring pepeling masing areling warna sadaya ka Gusti Allah nu mulia ulah aya pancabaya sadaya mugi waluya palawargina ramusar para kancana kumuruh sarasa batina jang hate ka Gustina Gusti abdi muji nuhun maramang tahun-tahun ku bumi alam bilau nikmat kada kasuhun Gusti nu langkung iman mugi sadaya sing iman nya netepan kaislaman mugi maot mawa iman sing kuring nyawar parantos mukantun bade warantos kaunangan nu ngarantos mugi sami pada ngartos sadayana nu dicarios kana nalebetkeun kana manahna naropong jalan sampurna jagang tur benang unu manating bahagia sumpi
habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa barik wa salim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina rasulullah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi wajhikal karim wa adimi sultan wal awalu wal akhiru wa zuhir wa batin bi'atikal yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana ya ghafur, Allahumma ighfir lana ya ghafur, Allahumma ighfir lana wa walidina wa li auladina wa masyaina wa hababina wa liman ahsana ilaina wa liman ahsana ilaika wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin warzuqna kamalal mutabati lahu dhahiran wa batinan bil afiya wa salama bi rahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka ijabah fil barakah al-fatihah.